Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala syamsil mursalin wa qomarin nabiyyin wa sidrati muntahal arifin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallama wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la syarika lak. Ibu, bapak, nukusim kuring dipihormat, muhadir nyempatkan diri dinten ayena ka al jauhari. Maksad sim kuring ngulem sadayana ka dieu, nuka hiji sejak uncukan ka sadayana kadang wargi rehna alhamdulillah. Dinten enjing sim kuring sapara kanca seurna 120 jalmi diantawisna Dewan Kiai Ti Al-Johari. Saya nama naraik da gerak kadieu. Mangga naik kadieu. Aki Agus, Aki Uyun. Mangga kadieu. Mang Heri, Mang Fahmi, Mang Hilman, mana Mang Kasum? Hah? Terus di luhur sok di dieta tak sarila didinya katingali meh katingali digigir-gigir ulah ditukangin kursi tena naon di dia kita gitu. Alhamdulillah oge okay, ayah putra Tehnok Neng Desi nya Neng Desi ayah putra ayah istrina Pak Suprajat Teh Ai dia nama nusanes nama tim Majalengka jamaah sim kuring ayat 20 tilu jalmi ayat di Tangerang di mana jumlahnya 120 dinten enjing sejak mios ibadah umroh ke Mekah Madinah mudah-mudahan nyuhunkeun doa di sumping nasalira sadayana ka dieu teh. Hiji nyuhunkeun doa bugia perjalanan sim kuring sapara kanca lancar. Lancar di jalana, lancar ibadahna, wangsul deui ka Al-Johari kalawan salamet. Nu kadua, sejak sasanuk kasadayana bilih mah sim kuring sapara kanca seueur kalepatan nu karaos teu karaos kasadayana dosa papada jalmi mugia dibebaskeun supados ngaringankeun perjalanan sim kuring sadayana ka Mekah. Kinten-kinten bae kalatpatan bebas. Alhamdulillah samulina sim kuring oge insyaallah sapara kanca ngahapunten boh téa mah aya kalepatan da moal aya kalepatan ti ibu bapa sadayana insyaallah. Salajengna naha geuning meuli ngabring kieu ka Mekah teh ah kahayang mah kabehanana amun boga rezeki mah ngan dituntut we ieu teh dituntut ayeuna meureun ieu insyaallah cita-cita sim kuring taun hareup jelema-jelema nu berjasa kana kahirupan sim kuring bade rek diangkatkeun insyaallah aya hasim. Sabab eta nu mamawa nyawa sim kuring Iwan nu mamawa nyawa sim kuring kamana-mana moal sababiahna salamet sim kuring panjang umur teh meureun dibawa ku nu duaan eta supir insyaallah tahun payun berentah Hasim Jang Hasim putra Mang Encep teras Iwan ti Sukawening ti Bakan Loa Elis meureun sekretaris sim kuring anu ngatur jadwal sim kuring nuju sim kuring aktif ngaos Teh Elis meureun teh insyaallah istri Mang Kasum taun payun datos lami di dieuna
Wayahna we nu alanyar mah tong ka hayangnya cici. Di absen kege hiji-hiji. Aya beuy sama bisiti nya, bisiti pada mal Simkuring nu sok mang masakeun di Bandung tos welasan taun di Simkuringna ngabdina tepira tukang masak. Tapi ulah nyebut tepira da Simkuring jeung pamajikan dahar ngeunah teh sababiana pasakan bisiti. Beureun eta mudah-mudahan deui aya deui nu kaabsen engke minimal 5 urang eta insyaallah engke salajengna bade diangkatkeun ku Simkuring. Sababiahna rizkina mah rizki aranjeunanana. Panggilan Allah kasadayana nu dipanggil kaleresan sasih dinten enjing ieu jami anu aya di darieu teu tiasa dihalangan tos dipanggil mah. Tambuhani boga pocer tah. Jeung Pak Agus dikabutatikeun. Insyaallah cenah Februari bejana da sabab rek jeung UAS. Eta mah lain jeung travel Simkuring. Eta mah travelna travel anu mere pocer teh. Ngadua we sing nasib buhani ge. Sabab masing geus dileungeun oge ari tan nasib mah bisa anu rek ka Mekah teu jadi. Sabab ternyata geus tepi ka pondok gede dibalikeun. Kitu. Makana doakeun Simkuring ieu ulah yana naon sing lancar sadayana di perjalananana. Kitu saleresna mah. Ieu anu limaan mah kudu didongengkeun ieu. Anu hiji kecuali aki uyun sadayana ongkosna ti Simkuring ari aiku uyun ti saha. Dongeng aki uyun mah kieu aya santri ngaranna Rizki Nugraha nya. Tos nazar bade ngangkatkeun hiji dewan kiai umroh ramana teh. Kusabab dewan kiai na geus diangkatkeun sadayana. Nelepon ka Simkuring. Bah kumaha cenapan abdi gaduh nazar. Tapi sadayana tos diangkatkeun kumahanya kasahakeun. Eta norek merek na didinya kira-kira cek da iki rek dikasahakeun. Kumaha tuh Pak Uyun. Tak gitu duka rek dibere naon tak ku Pak Uyun teh. Duka deket pisan menjeng Pak Uyun teh. Duka ngerasa dibina ku Pak Uyun. Simkuring mah nya bungahna ka cida-cida atuh da mamang sorangan. Henteu oge diangkatkeun ku batur erek ku Simkuring ngan buah iraha. Da nasibna ayeuna beureun. Bahkan kamari mah teu bisa asup kana pesawatna teh ieu jeung kakak angkatna pun bojo. Pun bojo teu kaabsen. Pun bojo mah selalu ada atuh mendampingi saya. Pun bojo mios pun bojo oge. Nah, jadi raka angkat pun bojo Pak Uyun malah teu aya kamari teh bade lebet kana Garuda teh tiketna teh teu aya tapi kan ka ngadua Simkuring teh ya Allah Gusti sing nasib alhamdulillah dua din tilu dinten kapengker aya telepon tos tiasa cenah tos lebet alhamdulillah tadi nama cekuring teh masing eta ge bedakeun pesawat kajian beda pesawat. Kajian urang kana Garuda, Pak Uyun kana Lion Air ge kajeun cek. Anu eureun-eureunan teh geuning. Alhamdulillah ayeuna mah long we Simkuring teh. Be enjing mios jam 6 ti Garut. Dugi ka Jakarta kedah jam 1, margi check-inna jam 1, ngurus barang sagala rupi. Take off-na jam 17.30 satengah genep. Take off-na mah, tapi margi ai pesawat mah pan teu kitu. Kedah 3 jam sebelum berangkat sudah harus ada di bandara. Gitu. Insyaallah Februari ge Bu Hani mudah-mudahan ne Abah ge ikut dari Abah ge diajak Ustaz Abdul Somad, Syekh Muhammad Jaber, Abah nu diajak ku travelna teh. Ya Abah mah da asal daek umroh teh masing rek 2 bulan sakali ge. Gratis ayeuna ge gratis Abah mah teu mayar, haratis ayeuna. Gitu. Mantak ngaduana markarrotan ba'da marrotin teh pan kitu ge ngadoa di dina hajana kunna dina tawaf wada teh ulah kudu pung sakali sing bulak-balik we da kangen ka Ka'bah mah ku abdi didoakeun ieu sadaya nu hadir di dieu sing arangkat ka ditu ulah nyarita kieu di mana bujeng-bujeng keur ka Mekah montong teh ngomong kitu teh amin teh kitu sebab buat ting dibawa ku saha kitu teh kan gitu gitu. Tak itu jadi eta inti nama maksad aina aya acara di dieu teh. Salajengna Bapak Ibu
Simkuring sapara kanca di Aljauhari teh ngadidik murang kali pangtebih nanti Papua, aya nu ti Samarinda, aya anu ti Makassar, aya nu ti Bali, aya nu ti Batam, ieu teh santri teh, aya nu ti Lampung, ti Jambi, aya nu ti Riau, ieu teh santri teh nu aya di Aljauhari teh, sanes nu caraket wungkul nu tebihna ge aya. Istuning leres-leres ikhlas ngabina murang kali didik. Tah ieu teh salah saeji penghormatan Simkuring, penghargaan Simkuring ka para pengajar di Aljauhari. Jadi buktos Simkuring menghargai, menghormati salah sahwiosna nyaeta kagungan rizki Simkuring diangkatkeun umroh ka tanah suci Mekah Madinah. Maksadna teu aya sanes, mudah-mudahan saparantosna mulih umroh sing beuki saroleh para kiai teh, sing beuki jaranten tauladan para santrina. Bahkan mudah-mudahan we nu diajarkeun ku anjeunna ka para santri teh sing napak, sing nerap, sing aya asarna, eta bahid mangna mah mudah-mudahan teh eta. Jadi rek diajak ngadoa babarengan ke di multazam syariat. Multazam syariat ke da kudu da aya hadisna makom ijabah. Tapi kan kelamun multazam anu ukur di ditu berarti anu diijabah doa anu baleungharen bari sakaditu. Anu teu bisa kaditu mah teu diijabah. Tapi kan syariat ya kudu dijalani. Da urang melin torekat mikung, torekat memake syariat. Sebab mun torekat teu make syariat zindik kasebutna. Jadi rek ngadoa ke teh di multazam teh mangiat di ditu teh rek ngabri ngadoa teh. Ngadua hayang Aljauhari teh barudak teh dicelerdaskeun sing digampang narima ilmu ti guruna, guruna sing beki diarikhlaskeun. Ngajarna sabab mun ngajar teu make kaikhlasan, moal nerap ka muridna, moal aya asarna. Matak ulama-ulama di Jawa mah berkahna kacida sabab memang katingali arikhlasna. Dinten kamari Simkuring kadongkapan salasaeji pimpinan pesantren di Jombang, pesantren Hamalatul Quran, pangersa Kiai Haji Ainul Yaqin dongkap ka dieu berkah Simkuring kamari kadongkapan anjeunna. Eta teh pesantren anu ti Lamongan, ti Tebu Ireng, ti mana ge ngintun-ngintunkeun santrina ka dinya kitu tah. Kamari ka dieu alhamdulillah ngadua di dieu. Janten sok belajar ti urang Jawa, ti para kiai ti Jawa. Ari ikhlas katingali sederhana penampilanana ge. Tapi santrina teh narerap jararadi. Tamugia we Aljauhari ge sing jadi petempat anu bisa ngajadikeun santri-santrina jaradi kiai. Santri-santrina bisa mawa dirina, bisa mawa kulawargana, bisa mawa hirupna sahingga hirupna bagja dunya akhirat. Kitu panginten teu seueur sambutan, pokona mah hiji mah bade amit kasadayana nyuhunkeun doa. Mudah-mudahan ibadah umrohna sing ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Ibu bapak kaum muslimin wa muslimat, salajengna mangga urang ngadua ka Allah, mugia ieu janten umroh anu mabrur, nu makbul. Mudah-mudahan ieu dijantenkeun umroh anu ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Bahid punten pangadoakeun ka dieu. Moal ku abdi ku bahid we. Eta pangersa ajengan. Ajengan seueur muridna, seueur santrina, tapi ka Aljauhari wae ngadukung pisan, pendukung berat Aljauhari. Mangga bah pangdoakeun. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa maulana nabiyyina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafiqu bi majidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalikal khadim wa 'azimi sultani. Rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana idan li awalina wa akhiratan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Allahumma hidna bittaqwa wal istiqamah wa a'idna min mujibatin lanamati fil hal wal mali innaka sami'ud du'a.
اللهم تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وقراءتنا وركوعنا وسجودنا وقعودنا وتسبيحنا وتكبيرنا وتهليلنا وتدرؤنا ولا تدري بها وجوهنا يا إله العالمين ويا خير الناس برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلني وأولاد وذريتي من أهل العلم وأهل الخير ولا تجعلني وإياهم من أهل السوء والضير وارزقني وإياهم علما نافعا علما نافعا علما نافعا علما نافعا علما نافعا ورزقا واسعا وخلقا حسنا وتوفيق لطاعته وفهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين وافتح لي وقلوبهم بطوها العارفين بفضلك وكرمتك ورحمتك أرحم الراحمين. يا ربي صل على محمد وافتح من الخير كل مغلق. يا ربي صل على محمد وافتح من الخير كل مغلق. يا ربي صل على محمد وافتح من الخير كل مغلق. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة عين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Mugi-mugi ya jamaah khususna abah oge para kiai nu bari angkat disalametkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Disehatkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Dipanjangkeun yuswa ku Allah, dibarokahkeun ku Allah. Anu dikantun di dieu mah urang kali santri mudah-mudahan sing janten santri anu saleh saleh. Oke mudah-mudahan jamaah sadayana tiasa angkat ka Baitullah, ngalaksanakeun ibadah umroh, ngalaksanakeun ibadah haji. Ala hadihin niyah al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Tur nuhun Mbah. Mudah-mudahan doana dikabul. Sim kuring hayang sadayana tiasa arangkat ka Mekah Madinah mustaqbilal Ka'bah. Pangaukurna dongeng ngungkuat urang blegedeg di ditu. Manganing salat sarakaat di Masjidil Haram sarajeng salat 100.000 rakaat di luar Masjidil Haram. Tapi kade nu geus ka Mekah balik di ditu teu salat. Da geus boga tabungan cenah kitu. Salat sarakaat di Masjid Nabawi di Madinah sarajeng sabaraha 1000 rakaat salat di luar Masjid Madinah. Mangkaning bagian 12 dinten yaitu perjalananana. 2 dinten perjalanan, 10 dinten di Mekah Madinah. Alhamdulillah insyaallah 3 kali umroh, sekali umroh niatna di pesawat atau napi di Jeddah. Umroh kedua kali di Ji'ronah, miqatna bari tur, bari ningalian Mina, tempat ngabalang segala rupa. Teras tidinya umrohna, niat umrohna di Ji'ronah. Ngan sim kuring menu ayo nama ya program Thaif. Jadi ka Thaif, tangke ya qarnul manazil miqat deui di Thaif, teras umroh deui. Jadi 3 kali umroh menawi ka jamaah tiasa ngumrohkeun ibu ramana. Ditanya niatna badal umroh. Jadi sekali umroh urang, dua kali bisa niat badal umroh. Mun apahmi bisa niat ngumrohkeun Bapak Nurdin. Bisa niatkeun Mamah Jajah, bisa. Jadi sekali ini ke Mekah, Pak Nurdin umroh, Mamah Jajah umroh, jang pahmi ge umroh. Gitu. Matak abdi rek ngadorong ka ieu jamaah, da kalakara pan kakara ari ditanya, sing sumanget abah mah baheula keur mimiti umroh, tuwi ka 7 kali sapoe umroh teh. Ngan mikotna nu deukeut Tan'im, mikot Siti Aisyah teh. Jadi abdi mah lumpat bah ke Tan'im teh. Belenyeng tawaf sa'i tahalul lompat deui ka Tan'im tawaf tahid da sieun teu ka Mekah deui baheula keur mimiti ka Mekah keur jagjag atuh matak ayeuna meungpeung jararajag kudu kitu tabayahna kitu jeung ulah cari cing we di kamar rek cicing di kamar mah geus we ka Singapura heuh rek ka hotel mah aya di ditu mah wayahna we malaluter jararajag kieu mah kitu kan cing tawaf terus sa'i mun tilu tamahan ti Tan'im breng ngabring kira kana taksi 10 realan gitu kan ka Tan'im mikot tawaf sa'i tahalul jadi mun rek dibotakan ka paneuri gitu
Ulah dibotakan mimiti Mang Heri kepala batahalul bingung kan kana bawok mah ka handap piraku kitu. Kabayang jol dibotakan geus mah do mah kitu. Pas umroh di ka mana ieu? Janggot bisa kene janggot beak, kumis kana bawok ka handap kitu. Nya kitu nya. Kira-kira insyaallah mudah-mudahan nah bakal kudu cari kudu ciboga cita-cita we. Pantengkeun cita-cita insyaallah jarana dibisa gitu. Ah cita-cita oge da kumukur ka kujur eta teh miheulan Allah eta teh. Saha nu ngira pahmi rek umroh ngaheulaan bapana bener teu? Nu ngira pan bapana ge nya. Nu pahmi miheulaan ka Mekah coba saha nu ngira? Nu ngira makana ulah kosok ngomong ah kumaha Allah we nah teuing uing geus teu ngaji Gusti kumaha nya duh ya Allah ya ngabangun pasantren mangkading geus tara ceramah ayeuna mah ti mana nya ngabangun ceuk pamajikan abdi teh ti Allah bet da pasantren mah duhun lain tina ngaji bari na ge ti Allah torojo jelema mang bangunkeun tu bangunan tilu lantai pamere teh jadi ulah sok bener pamajikan uing. Pamajikan uing mah santri tapi akidahna teh tauhidna teh eleh uing oge. Mun uing resah musok ngupahan teh pamajikan. Terus kumaha Allah we, kumaha Allah we. Oh tapi kumaha Allah we. Makana teu pernah owal ku rezeki. Hayu urang bawa dewan kiai. Hayu aya ama tong kagok. Kabeh bawa kitu umah mah. Kitu ta umaneli teh kitu dia doakeun umaneli sing panjang umur. Sing sehat, sing cager, sing bager, sing bener, sing pinter, sing beki gelis. Amin ya Allah ya Rabbal. Tos sakitulah ayeuna mah ba'da kim urang dalalahar geus aya sanguna can. Hah? Aya can. Aya nya geus bisi can aya gitu. Sok geus urang ngararopi, oh paingan anu urin teh diuk di ditu teh aya opieun. Tadi teh paingan di dinya mah eueuh kitu. Arek apal tu aya putiring di ditu. Ya terus gitu kahoyong mah dia teh ngumpul sasangojar tapi da urang saojar mah da raramel panginten oyah kieu mah nya gitu sawios da ieu kawakilan ku sadayana nah, kese sina marakan di dia tong dibarawa ka ditu atuh kitu mah di sina marakan di dia bagi ke tatos kitu hatur nuhun sadayana hatur nuhun hatur nuhun hatur nuhun doakeun sadayana assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh mangga bade musofaha heula sareng para jamaah nu bade angkat nah engke ngajajar di dinya musafaha heula sok Tuhan sirana
Lancarkan segala rutinnya ya Allah. Aman lancarkan perjalanannya ya Allah. Ya Allah, hati tujuan di sinar rombongan. Dewa, ya Al-Jawhar. Dia kini bang bingung jari kusti bang jaga bang riksa bang kawasa. Enggak mungkin ya sepanjang amal kutenakan amalan yang masih dilancarkan ke Allah. Gusti lancarkan perjalanan, Gusti lancarkan ibadah umroh, Gusti hasilkan segala pipa maksa dan arah Tuhan. Moga mulia kula wargi di kantor, sehingga di nangka sobara agar itu galipan mangsa lain aja maaf aku hantar nama aku menajam ke rumah aku aku tak suka jika yang untuk barang dan rumah kamu aku hantar aja. Ya Allah, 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 ya Allah